Asa lapar kieu euy. Heueuh da aing geus lapar atuh euy. Hah? Asa lapar? Heuh, lapar. Hayang metis atuh yuk. 3 bulan aing mah. Hayang metis aing mah tengah ereng-erengan kieu. Metet di mana? Oh, etana bahan-bahanna gedangna eueuh. Potong cis gedang. Naon? Cengek we, renos. Atuh meureun modar aing. Panas. Kan aya eta, aya gedangna. Gedang naon? Gedang. Gedang. Naik, maneh naik heula heuh. Heeh. Urang rek nyokot la peso. Ulah lila euy aing cin aya nu bogana ieu. Wah, da bogana mah keur mah keur keur kieu tah. Keur wekuk. Weh, klik. Heeh. Aing gedang kudu buru-buru ieu mah ieu bisa ieu eta na euy. Mana euy gedang tadi? Sana. Woi, ini. Buru-buru aing mah. Angker yang cai teh euy, urusan ka mana cai? Di arowe saha? Mana cai? Iya gini. Urusan euy. Oi, samok pedang kehet. Oi, samok pedang kehet. Boom. Tangkeng di lopis sama pedang jakat kehet. Turun, ca turun, buru turun. Turun. Jedog, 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 diuk, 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 diuk. Wah, aing. Mohon, Pak, nyata selawe takut. Lagi, kemana ya? Lanjut dong, lanjut dong. Ayo, abu, aja, lanjut dong. Lanjut dong, lanjut dong. Lanjut dong. Tapi sih lagi buka anak aing mah. Duh, aduh lah. Bukan ku aing mah. Oh iya, oh iya, tinggal. Iya. Ah, geus balik ah. Stang kurang teh ka mana cenah? Oh, personal ge euy. Si goblok. Iya nya. Aing teh tadi nungguan di imah. Dapat aing diberi kuno bogana. Ah, aya nu bogana. Aya bieu balik di aing lompat belaan labu aing kena empung kosewan. Sia, kumaha itu na? Parena salamet teu? Salamet. Oh, geus atuh. Ayo lah, ini ngalintingnya, aing yang bako udah deh. Mana pesona? Kan pesona dipakai nyiksikan sia. Ah, ikan bawang gua. Ah. Bisa tahu sumputkeun ya. Koyong.